Alatan pangdongsok pencabutan gugatan Ta Candi Cumponan pegawai CV Sindang Sari ngajorag Pengadilan Negeri Bandung poe Salasa isuk-isuk 4 Agustus 2020. Eta pegawai anu ngaping sidang tepi ka proses mediasi miharep pihak perusahaan nyabut gugatan ganti rugi anu niti 12 miliar ka pegawai sapuluhan anu di PHK. Kawasan nu karandapan sababaraha minggu ka tompernakeun poe Salasa 4 Agustus 2020 mangpuluh-puluh pagawe CV Sindang Sari ngaping prak-prakan sidang di Pengadilan Negeri Bandung. Jeuk wakil pagawe anu mangrupa tergugat Rima, eta sidang teh geus nincak hambalan mediasi 2 lantaran dina sidang poe Salasa saminggu ka tompernakeun Direktur Prinsipal CV Sindang Sari anu sakuduna hadir henteu ngaluhuan eta sidang. Rima miharep sakumna pangdongsok pagawe di Cumponan sarta pihak pausahaan nyabut gugatan ka pagawe sapuluhan anu di PHK TEA salah sahijina patali jeung ganti rugi anu nitih 12 miliar. Dina nas-nasna eta gugatan teh ngabalukarkeun kaum pagawe nandangan rugi boh materi boh non materi. Kami harapkan semua tuntutan kami yang asal mula dari gugatan ini segera dipenuhi dan pihak perusahaan mencabut gugatan terhadap semua orang. Samalah aya oge pagawe anu syok dumeh imahna disita. Kukitu nae tanu arunjuk rasa nyindeken bakal salasna nyorang eta lampah salila prak-prakan persidangan di Paju. Budi Hartati, Bandung TV.